Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Alhamdulillah kalayan kami Allah hidayah inayah rahmat anjeunna urang sadaya masih diparinan kapensantanan manggepi yuswa disarangan kesehatan riji di anjeunna oge pangaping pamidaring anjeunna. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa bersyukur karena sugri kuni anjeunna alangkungan menggunakan sugri paparean aja dina jalan anu dipikar ridho wanyana insyaallah. Urang teraskeun pembahasan syarat An-Nisa dugi ka 103 tiasa ditinggal halaman 2586. Alhamdulillah mugi disarangan ku Ustaz Akmal, insyaallah bakal jadi tenaga kanggo jihad urang sadaya dina ngamulamati ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala di generasi ke generasi. Mudah-mudahan salamina sinamu sakumaha harapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna nganturkeun alam dunya tapi syariatna Al-Quran Sunnah tetap dijaga diriksa sabab eta urang sadaya manusia biasa selamat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sateajana ayat 102 oge 101 mentonkeun ngagambarkeun salat khauf. Sateajana salat safar nyaeta kosor eta perkara mentorkeun ka urang sadaya wirahing satu-satunya syariat atanapi rukun Islam nu tiasa dikantunkeun nyaeta salat. Bade nyobaan bade lagi perang bahkan dina suasana naon bae sapenjang kahirupan urang sadaya berjalan bakal rupi-rupi pirang-pirang keayaan bakal tumiba ka manusia di alam dunia. Tiasa jantan musibah, tiasa jantan banjir, kaayeunakeun teu perang oge sami we. Sadaya situasi sareng kaayaan teu tiasa ngabebaskeun urang sadaya tina parentah sareng kewajiban salat. Malahan bila sadaya beuki sulit kahirupan, beuki abot masalah, maka sakedahna sawadina urang langsung ceket ka Allah Subhanahu wa taala. Taka simbolna teh beuki riweuh, beuki sibuk, beuki berbahaya, justru kedah langsung ceket ka Allah Subhanahu wa taala. Kitu kesimpulanna. Oke diingatkeun ku Syekh Asrawi upami aya kosor diringankeun jumlah eta teh ulah ngirangan bobotna, ulah ngirangan kausulan, ulah ngirangan eusi tina eta salat. Enten nisbat kosor teh hakikatna mah ngaringkes jumlah tapi bobotna ulah ngirangan. Kitu gambaran Syekh Asrawi kalebet dina nalika perang. Sanes perang berjamaah tetap dianjurkeun. Sanes perang campuh tetap diajarkan berjamaah kabuktasan. Jadi diingatkan dina ayat 102 teh salat khauf teh berjamaah berarti sesulit apapun sahabat naon bae kaayaan kaege salatna teh tiasa dikantunkeun malahan justru langkung abad masalah kadah langkung geten ngariksa diri nyakatkeun dari ka Allah. Anu kadua berjamaah tetap dianjurkeun sanaos dina kaayaan kumaha bae oge. Karena seperti kosor sakuma awat na kaayaan tebihan nyaba
di videan kosong tapi anu teh katarukana mah rambu-rambu nama naon di antawisna di awal waktu aya waktu anu saya aya waktu anu menang ban para ulama dibagi aya waktu anu makruh tetapi berlaku eta teh teu kedah nyaba jatan loncer tetep kada aya dina keayaan nu pangutamina bahwa waktu bahwa idaktikalna bahwa kahusuanana kalaban berjamaahna eta gambaran dina ayat 102 teh acana salat khauf teh berjamaah berarti sakumaha abadna kaayaan perang justru kedah langkung bersatu kedah langkung berjamaah kita logikana teh sakumaha riweuhna justru leuwih riweuh leuwih salat karena jangan perang teh kudu berjamaah malah dina perang leuwih utama berjamaah pan sakitu logikana teh kadang-kadang seringkali karos keringanan hampang we padahal tetep we rambu-rambu kautamian gada tetep diperhatoskeun diutamikeun iwatu iman sadaya da ayeuna ayat ka 103 kalebet zikir wiridan nyambung ya meureun teh pada kai sawaktosna tetep we halus di awal waktu sanajan nyaba serancan perang tetap we berjamaah da ayeuna kalebet wiridan kalebet zikrullah seringkali karos urang sadaya kedah kenyang menjadi hal gampang sakala kabeh ditinggalkeun pun tidak waktuna sakabung masa hayuna sakaburuna salajengna tatarukana kadang-kadang rusuhan da keur nyaba. Oke kadang-kadang teu mariyagikeun berjamaah pada tetep eta teh danten patokan umum teu tiasa dibentangkeun sareng salat misalnya salat dina nalika nyaba salat dina nalika perang tetep sapertos kautamian nu aya dina salat nalika teu nyaba dina nalika salat saha ayeuna nu bade dibahas insyaallah diangskeun ku Ustaz Akmal tadi sareng salat sareng zikir mangga kahaturana ka Ustaz Akmal kanggo maoskeun ayatna terjemahna udah langsung sareng syarahna mangga diaturan A'udzu billahi minasy syaithanir rajim فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا فإذا قضيتم الصلاة maka apabila kamu telah menyelesaikan salat fadzkurullaha maka berzikirlah kepada Allah ingatlah kepada Allah qiyaman baik itu sambil berdiri wa qu'udan dan duduk wa ala junubihim dan berbaring fa idat ma'nantum maka apabila kamu telah merasa aman fa aqimus shalah maka laksanakanlah salat. Inna salata sesungguhnya salat itu kanat keadaannya alal mu'minina bagi orang-orang mukmin kitaban mawquta kewajiban yang sudah ditentukan waktunya. Ka'anal mu'mina seolah-olah seorang mukmin mutallabun dituntut bi alla supaya tidak yusawwifu mengabaikan menunda-nunda wa yuakhiru salata dan mengakhirkan salat an waqtiha dari waktunya wa an yadhkurallaha dan supaya mengingat Allah Subhanahu wa taala
qa'iman sambil berdiri, wa qa'idan sambil duduk, wa ala janbih dan berbaring. Wa dzalika dan hal itu litakuna supaya menjadi as-salatu salat itu daiman selamanya fi bu'rati syu'uril insani ada dalam memori seseorang. Bal bahkan innal mu'mina sungguhnya seorang mukmin mutallabun dituntut bizikrillah berzikir kepada Allah hatta wa huwa yusayyifu aduwahu bahkan dia sedang memerangi musuhnya, wa yunaziluhu dan menyerangnya, fahuwa maka dia yahmilus sayfa memanggul pedang, walisanuhu dan lisannya rotbun basah bizikrillah dengan berzikir kepada Allah, wa yaqulu ia berkata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wal insanu dan manusia hina ketika yusabbihullaha bertasbih kepada Allah hatta bahkan wahwa fi halatil ishtibaqi dalam keadaan berkecamuk ma'al aduwi dengan musuh, la yansahullaha jangan sampai hal itu melupakan dirinya dari mengingat Allah. Wal mu'minu dan seorang mukmin qad yuakhirus salata boleh jadi mengakhirkan salat fi halatil ishtibaqi pada dalam keadaan berkecamuk ma'al aduwi dengan musuh, wal iltihamu bihi dan pertempuran itu. Walakin tetapi alaihi hendaklah mestilah dia an yadfa'a qalbahu mengarahkan hatinya, wa nafsahu dan dirinya ila zikrillah kepada zikir kepada Allah. Fa fi waqti sholati maka pada waktu salat yakunu ma'a rabbih keadaan dia menjadi bersama Tuhannya, falyadhkurhu maka berzikirlah kepadanya qa'idan sambil berdiri, qa'iman sambil berdiri, wa qa'idan dan sambil duduk, wa fi kulli halin dan dalam segala hal. Wa ba'da an yatma'inna dan setelah keadaan atau merasa aman al muslimu seorang muslim limauqifihil qitali dalam kondisi perang, falyaqdi sholata maka laksanakanlah salat, wa annahu dan bahwasanya dia la tatruku tidak meninggalkan rabbahu Tuhannya abadan selamanya, bal bahkan wahwa fi harbi dia dalam peperangan, yakunu dzalika minhu aula keadaan itu haruslah menjadikan dirinya lebih dekat, li'annahu karena dia fi halatil ihtiyaji ilaihi subhanahu karena dia dalam keadaan yang sangat butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal qitalu dan perang yadfa'u mu'mina mengarahkan seorang mukmin, mendorong seorang mukmin ilal isti'anati bi rabbih kepada meminta pertolongan dari Tuhannya. Wa idza kana al muslimu dan apabila seorang muslim yarfa'u mengetahui annallaha bahwasanya Allah fi awqatihi tajliyat bahwa Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tertentu, dalam waktu-waktu tertentu dia itu hadir, nampak. Fala yuharrimanna wahidun maka janganlah menghalangi seseorang nafsahu dirinya min hadhihi tajliyat dari penampakan-penampakan Allah fi ayyi waqtin dalam waktu kapanpun,
Wa dzikrullahi, dan zikir kepada Allah, yuqarribul abda, mendekatkan seorang hamba, min maulahu, dari pelindungnya. Fasubhanahu, dan Allah Subhanahu wa taala, ma'a abdihi, bersama hambanya, idza dzakarahu, apabila hamba itu mengingat Allah. Jadi zikir kepada Allah itu mendekatkan hamba kepada Allah, dan Allah juga akan dekat dengan hambanya yang berzikir mengingatnya. Fa in kanal insanu, maka apabila seorang manusia musybi'an bi'itmi'nan, dipenuhi dengan rasa aman, rasa tentram, waqtal khaufi, masa ketakutan, wal qitali, dan peperangan, falyadhkurillah, maka berzikirlah kepada Allah, liyad'ama mauqifihi, untuk melandasi posisinya, bil quwwatil ulya, dengan kekuatan yang paling tinggi. Litakuna sholatu daiman fi bu'suri suril insan. Catatan pertama, sholat kada salamina aya dina memori seorang rencana seorang manusia dalam keadaan apapun. Rencana, konsep, gambaran, memori, ingatan ulah lupa tina sholat dalam keadaan apapun. Kemudian bahwa yamilu saifa walisanuhu rotbun bidzikrillah, sanaos najunya bilang pedang tapi lisana letahna baseuh ku nyabat Allah. Sanajan di pedang panangan nyepeng pedang tapi lisan kadah tetap basuh gitu. Dina gambaran naon metaforana tetap ngedalkeun zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Naha li'anahu fi halatil ihtiyaji ilaihi subhanahu, lantaran manehna keur katsida pisan butuhna ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi ingatkan beuki riweuh, beuki capek, beuki bahaya, kada beuki caket ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Malahan kahiji dengan menganjurkan salat dina mangsana, anu kadua salami berkecamuk perangkung kegiatan pinuh ku damang, kemudian ngadama siasat ikan perang, tetap anggar we kadahkeun nyebatkeun ngadalkeun zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kitu gambaranana. Selanjutnya wa idza kana muslimu ya'rifu anna lillahi fi awqatihi tajlibiyat, tanapi tajali teh artosna wujud, ngawujud, tajali dina mangsa-mangsa seperti itu sakendahna urang sadaya kaum mukmin uninga Allah teh hadir, tajali, ngawujud. Tangtos dina pamaksadan hadir dina kahirupan urang sadaya. Upami urang sadaya nyebat Allah, eling ka Allah, Allah caket ka urang. Eta pamaksadana aya seueur hadis mengingatkeun eta. Nalika urang nyaketan Allah bari leumpang, cenah Allah nyaketan urang bari lumpat, kan seperti itu. Setiap kita ingat kepada Allah, Allah lebih ingat kepada kita. Ta eta tujuanna teh sepadas Allah Subhanahu wa ta'ala salamina tajali hadir ngawujud dina pamaksadan dina kayakinan urang sadaya. Tetamajina ibatu iman sadaya sanaos keparantos rainse tina kecamukna perang tetep we salat kedah janten nomor hiji sabada salat sebab jenengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Samoten digambarkeun ku simping
waktu tetap pada awal, khusyuk tetap pada caket. Kalau buat wiridan sareng zikrullah, wiridan apa ditangtoskeun, sedangkan zikrullah mah pertama sesuatu yang terbiasa digambar ma'nawiyat. Setiap orang akan melakukan sesuai sareng kemampuan masing-masing. Rasulullah mengingatkan kan kaula dina sawe teu kurang ti 70 kali sananya. Mal dina hadis sanesna teu kadang 100 kali bertobat dan beristighfar kepada Allah. Tapi ku bapak-bapak yang dipapai-papai sabadana tepan sabada kali. Nanti lu kali. Assalamualaikum kakatu, assalamualaikum kacanca, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nanti lu kali. Sholat 5 waktu. Jadi sampai sadinten sabengi. Ngan 15 kali dina girid nama, girid puara mana? Di mana kan udah 80 di mana? Enak ibarat masalah sepanjang masa lidah orang bahasa mana orang sadar tetap caket ke Allah Subhanahu wa taala dinar dikir dina hartos nu kalintang pisan legana sanes sakadar kada ucap sanes sakadar dina lisan tapi baseuhna dina mana urang sadaya sakaden barang sok terjebak ku bilangan kan ayuridan teh itu kan gitunya karakter wiridan teh gitu. Subhanallah, subhanallah kan gitu kebayang teh. Padahal salahnya kada lagun ti eta. Oh mana 33. Tapi sepanjang masa mayunan segala sesuatu, segala keayaan kada tetep caket ke Allah malah tadi teh ya beuki werik tiru kedah beuki deukeut ka Allah. Tanaos aya ibadah waramal nama angre terbatas zikrullah kan sapertos tadi istighfar 3 kali subhanallah ngan 33 kali sareng sadin majin terbatas tapi pandina hatus lega bari nanggung bari diuk bari ngagoler itu mah maksudana teh dina pamaksada dibati maksudaya salamnya nyantel nyambung ke Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan leres-leres sakumaha gambaran anjeunna bakal hadir dina hirup urang sadaya istilahna tajalli hadir dina kahirupan urang sadaya tangtos dina iman sareng kayakinan urang sadaya tajallina Allah Subhanahu wa taala maka geus tadi lanjutkeun wa qaulul haqqu dan firman Allah Subhanahu wa taala fa idzat ma'nantum fa aqimus shalah dan apabila engkau telah merasa aman maka dirikanlah salat ay yaitu idzantaha istibaqul qitali apabila telah selesai kecamuk peperangan fa'alal mu'mini maka seyoginya seharusnya seorang mukmin an yantaqila berpindah min zikrillah dari zikir kepada Allah asna al-ishtibaq tengah berkecamuknya perang ila salati kepada salat allati hana miqataha yang dekat waktunya asna al-qitali tengah-tengah peperangan faqad kana maka sungguh keadaan zikrullah zikir kepada Allah waqtal ishtibaq ketika pertempuran peperangan berkecamuk min ajli karena Allah supaya tidak yadhi'u hilang waktu salat bila karomatin tanpa karomah lihadzal waktu itu wabila karomatin dan tanpa karomah liqa'il abdi ma'a rabbi pertemuan seorang hamba dengan Tuhannya walimadza qulu dzalika dan kenapa semua itu wa ya'ti qaulul faslu dan datang ayat setelahnya inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta
Sesungguhnya salat itu keadaannya bagi seorang mukmin kewajiban yang sudah ditentukan waktunya. Waqad dan sungguh awdaha telah menjelaskan lana kepada kita al-haqqu Allah salatal khaufi salat khauf wa syara'a subhanahu dan dia mensyariatkan lana kepada kita zikrahu mengingatnya idza ma jaa waqtas salati apabila datang waktu salat fi asna'il ishtibaqil kitali di tengah-tengah berkecamuknya perang wa idza ma tafaqa tawqiyatuhu ma'a waqtis salati maka apabila bertepatan berbarengan dengan waktu salat wa syarahat lana dan menjelaskan kepada kita menguraikan kepada kita sunnatun Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifiyata qasr salati tata cara qasar salat fi asna'is safari di tengah safar. Limadza qulu dzalik kenapa semua itu lianna salata karena salat itu fardun kewajiban la ghaniya anhu alal itlaqi yang tidak ada seorang pun tidak terlepas dari kewajiban itu secara mutlak. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta sesungguhnya salat itu keadaannya bagi seorang mukmin kewajiban yang sudah ditentukan waktunya yaitu maksudnya anna salata laha waktun bahwasanya salat itu punya waktu. Catatan calajana patali sareng dina salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta kahiji kecap alal mu'minin harusna wajib bagi seorang mukmin. Kemudian kita mawquta baktos nu ditangtoskeun. Tapi dirinya eta perkara teh ieu iman sadaya leres aya awal aya akhir tapi parentah utamana salat mah di awal waktu eta nu anjeunna ditegaskeun teh parentah salat hakikatna di awal waktu walaupun salat aya masa dugi ka akhir tapi pada dasarnya umi dipanggil salat beres segeralah itu. Seringkali di orang saklepat paham atau napi konser sumping awal ngobrol di payunan masjid asup kayak geus komat itu kelap lepat pisan sabaman lebet ka masjid ngopikeun adan ngaduakeun Rasulullah aya mangsa ijabah antawis adan sareng komat benten pisan seueur karugian. Tapi kadang-kadang kan seperti itu ngariung di luar kalau bet jumahan padahal Rasul mengingatkan pan cari pangsayuna sanaiga kurbanku sapi sareng salajengna teu acana tepan sali kena wae pan mangko ada fil masjid papan zarallah wa hakun alal mazuri an yukrima jaitu sali di masjid sali di teras beda hargana. Terus kadang ngejawab ada lajang bapak-bapak ngadakeun Allahumma rabb hadhihi da'watit tamah wa sholatil qadhum halat lahu syafaati yaumil qiyamah itu kan halal syafaat kaula pikeun manehna jami anu ngadakeun Allahumma rabb da'watit tamati sareng salajengna da hakikatna eta teh ngaduakeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari janjina halat lahu syafaati yaumil kiamat. Dan catatan di dieu Allah nyariatkeun salat dina waktuna sok sanaos aya awal aya akhir hakikat mah diparentah di awal. Danaos awal gitu awal teh dina pamaksadan berarti mantari lebih awal lebih baik dalah menuju peperangan dalah menuju angkat
angkatan lantaran salat hiji-hijina anu mutlak teu leupas kewajiban ti urang sadaya. Bapak muslim ke Jakarta tetap muslim, urang sadaya muslim hiji mangsa teu puasa aya alasan syariat angre muslim. Bapak urang sadaya teu akan ibadah haji mereka maot angre teu gugur keislaman lamun teu salat eta madina dina emutan salat teh kadang-kadang we sebab bahkan dina mangsa perang dina bagian ieu saya asal ngagamarkeun taat waktu, disiplin waktu, ulah mengabaikan nunda dasar dalah ke perang sabisa-bisana lebih awal saksanaos tangtos masalah nujuan keayaan tapi upayakan di awal olah pedakernya bangke lah di akhir tidak boleh tetap baik di awal sanajan jalma akhirnya tidak awal asar mendoakan asar di awalna mulai ditungtungna seperti itu. Berarti iman sadaya mangga urang lajengkeun aya anu menarik dina patale menembe perkali laktos aya fenomena penganten pandangan manusia yang tidak tepat. Nah, saya asalori insyaallah ku Ustaz Akmal diangoskeun dari Pimansan aya fenomena anu dina pandangan urang seperti biasa-biasa saja. Tapi saudara Ansarawi mah itu adalah dosa berbahaya. Mangga Ustaz terus wala yasihu tidak pantas an yafhama memahami an yafhama ahadun seseorang memahami hadzal makna ini kama yafhamuhul ba'du sebagaimana pemahamannya sebagian bi anna salata zuhri bahwasanya salat zuhur ala sabilil misal umpamanya contohnya waktuha mumtadun waktunya itu manjang minaz zuhri ilal asri dari zuhur sampai asar was sahihu dan benar annal insana bahwasanya manusia idza asa apabila hidup hatta yusalli zuhri sehingga ia salat zuhur qabilal asri menjelang asar fa innaha tasqutu anhu maka sesungguhnya itu menggugurkan dia dari kewajiban. Walakin tetapi madza yahdutsu law matal abdu wa qad fata alaihi waktu ya'isuha tetapi bagaimana jika terjadi dia itu mati hamba itu mati dan waktu setelah lewat dari yang disediakannya idzan faqad athimal abdu dengan demikian maka sungguh seorang hamba itu telah berdosa. Waman yadmunu dan siapa yang menjamin hayatahu hidupnya hatta yu'addiya salata sehingga dia melaksanakan salat mu'ajjalatan an mau'idi adaiha sedang dia menunda dari kemestian waktunya. Wa qad yaqulu qailun dan berkata seseorang ahyanan kadang-kadang asma'u adzanas salati saya mendengar azan untuk salat wa akunu dan keadaan saya fi amalin dalam pekerjaan la astati'u an atrukuhu dan tidak bisa untuk meninggalkannya faqad akunu fi ijra'i jirahati sungguh keadaan aku sedang menyembuhkan menolong orang yang luka aw raqiban ta'iran atau naik pesawat terbang wa naqulu maka kita katakan as'aluka billah aku bertanya kepadamu dengan nama Allah idza kunta fi hadzal amali apabila engkau dalam pekerjaan itu alladzi tatakhayyalu annaka ghairu qadirin ala tarkihi yang engkau menganggap bahwasanya
engkau tidak bisa meninggalkan itu. Wa aradta an taqda hajatan, dan engkau hendak buang hajat. Famadza tasna'u, maka apa yang engkau lakukan? Innaka tadhhabu liqada'i hajatika, maka pasti engkau pergi buang hajat. Falimadza taqata juz'an min waqtiha, bagaimana engkau memotong sebagian dari waktunya? Min ajli, karena antaqdi hajataka, untuk buang hajat. Dia beralasan tidak bisa meninggalkan sholat karena kesibukan, tapi bagaimana ketika dia ada hajat untuk buang air, dia bisa. Wa qad tajidu, bahkan engkau dapatkan qauman kafirin, golongan orang-orang kafir, yashaluna laka, memudahkanmu su'alaka, kebutuhanmu, an dauratil miyahi, dari kebutuhan air, litaqdi hajataka, untuk kebutuhan hajatmu. Wasa'atan yaraka haula'i, dan ketika mereka melihatmu, wa anta tusalli, dan kamu salat, fa anta tara ala wujuhihim, dan engkau melihat kepada wajah mereka, simatal istibsyari, raut kegembiraan, li'ana fihim al-ubudiyatu fitriyatu lillah, karena ada karakter ibadah fitriyah karena Allah. Wa tajidu, dan engkau dapatkan, minhum, dari mereka, man yashulu dzalika, yang memudahkan itu. Wa yahduru laka, dan menghadirkan bagimu, mulaatan, tikar atau alas, litusoli fauqaha, untuk engkau salat di atasnya. Wa yaqifu firti'asi sababihi, dan dia tinggal dengan gemetar, sebabnya al-ubudiyah fitriyah lillah, karena ibadah kesungguhan fitriyah karena Allah. Fala taqul abadan, maka janganlah sekali-kali mengatakan, inna waqta, bahwasanya waktu, la yatasi'u lis-salati, tidak terbuka, tidak terhampar untuk salat. Li'anna Allaha, karena sesungguhnya Allah, la yukallifu abadan, tidaklah mewajibkan selamanya, abdahu, hambanya, syai'an, sesuatu, laisa fi si'atihi, yang tidak bisa, yang tidak diluaskan, yang tidak terbuka, tidak terhampar waktunya. Wal haqqu, dan Allah Subhanahu wa taala, kallafa abda, mewajibkan seorang hamba, bis salati, salat, wa ma'aha, dan bersamanya, wa ma'aha waqtul ladzi yasi'uha, dan bersamanya waktu yang disediakannya. Walillahil masalul a'la, dan bagi Allah ada contoh yang tinggi. Nahnu nara, bahwasanya kita melihat, Raisul umali, pemimpin buruh, maksudnya mandor atau pemimpinnya, fi mauqi'in, pada satu kondisi, ma yuwazi'ul amala, membagi pekerjaan, ala umalihi, kepada pekerjanya, bima yasi'u waqta kulli minhum, dengan agenda atau waktu setiap dari mereka. Fama baluna birabbil khaliqi, maka bagaimana pikiran kita dengan Tuhan yang khaliq, pencipta. Walidzalika,
karena itu yaqulul haqqu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah maka Allah akan menjadikan baginya jalan keluar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan memberi rizki dari arah yang tidak diperhitungkannya. Wassalatu, dan salat itu rizkun ubudiyun, rizki ibadah ubudiyun, yuharriruka, yang membebaskanmu, min ayyi khaufin, dari segala ketakutan, wa fadluha la hududalahu, dan keutamaannya tidak ada batasnya, lianna, karena fariduha, yang mewajibkannya, huwal khaliqul murabbi, dia adalah pencipta dan juga pengurus. Fa kaifa tabkhalu ala nafsaka, maka bagaimana engkau kikir terhadap dirimu sendiri, an yakuna mausulan bi rabbika, yang menjadikanmu tersambung dengan Tuhanmu. Aya hal-hal anu penting oge nanggam bagi raos dibandingkan sareng penjelasan ulama-ulama sanes. Anu kahiji saranjeuna wala yasihu an yafhama ahadun hadzal makna, maksudnya teu beres teu leres pemahaman seseorang tentang ini, kama yafhamuhu ba'du, yang dipahami oleh sebagian banyak orang. Biana sholat duhur, bahwa sholat duhur ala sabil misal, contohnya waktuha mumtadun minaduhri ilal asri. Jadi aya duhur teh ti duhur di asar, pemahaman kitu. Jadi boleh di mana saja, asa memeh asar we. Lantaran waktu duhur teh ti duhur di asar. Wasohihun leres cek bahasa orang mah. Ana insana sayatuna jami ida asa hatta yusolli duhro qabil asri, lamun sejalma irup lajang salatna ditunda nepi ka menjelang asar. Salat duhur ditunda sampai dekat menjelang asar. Fa innaha tasqutu anhu, dia sudah bebas dari kewajiban. Secara fikih mah gitu. Ai salat teh duhur teh di duhur di ka ujungna asar. Salah sadirinya we. Sanajan salatna menjelang asar, asa dina waktu duhur dia sah, gugur kewajibannya. Gitu saur sebagian banyak orang, walakin tapi senang. Mada yahdusu laumatal abdu wa qad fata alaihi waktu yasi'uha. Kumaha lamun eta jami maut. Gitu. Dina waktu sudah lewat awal waktu duhur, kemudian mendekati salat asar maut, can salat asar kumaha. Itu serang dia ngajak berpikir. Mun salat jami, salat subuh waktu salat duhur udah ditunda. Dia salat menjelang asar, sah dia secara fikih, gugur dari kewajiban, dia sah. Tapi lama kumaha lamun duhur teh teu dipigawe, ditunda-tunda. Terus maju sudah lewat masa pantasnya, masa yang baiknya, sampai mendekati asar, maot weh can salat, naon hukumna? Dia sedang berdosa. Sakapun orang teu kaemut. Leres sanajan salat duhur menjelang asar sudah akhir sah, tapi kumaha lamun meme salat teh kaburu maot, keur naon manehna? Dia berdosa sedang menunda-nunda salat. Si Asabawi maparinan gambaran kaunang sadaya segera nah. Sabalamun saya ditunda tuluy maot. Urang keur naon? Keur mengabaikan sholat. Nah, sikap mengabaikan eta anu ku ajana dianggap sesuatu yang
berbahaya. Berbahaya. Naon margina dia berdosa. Upami maot can salat lohor padahal salat lohor geus liwat geus ngalangkung geus lebet geus lebet bari lamun awal teh bisa kemudian dia tunda maot mane salat dia sedang menunda salat berarti dia maot sedang berbuat dosa. Nah kitu berarti masalah nu kadua anu menarik teh katingana kurang sadaya fenomena anjeunna di Mesir di tahun 90-an saya sedang diurang ayeuna oge sok aya jadi mengeluh terus kantenan di damel di tempat anu teu marinan waktu salat. Nah perusahaan asing dan sebagainya mereka nganggap teu boga waktu bikin salat teu sempet salat. Nah teu bisa ninggalkeun gawe la astati'u an atrukahu teu aya kasempatan ninggalkeun gawe matak salatnya janten susah cenah gitu. Wa qad akunu fi ijrohi jirohatan aya ngadan contoh konkret keur ngalonangan nu luka umpamana tapi yang ditinggalkeun cenah pana teh gitu. Awarokiban ta'iratan atau nabi gitu kan kapal terbang tiba-tiba iman sadaya seorang anjeunna sok bandingkeun sana ayeuna kayak ngawalerna teh datang muling heula bandingkeun sana lamun anjeun keur migawe perkara eta nu dina pikiran moal bisa ditinggalkeun naon bae jenisna ieu alma ieu gawe teu bisa tinggalkeun dikeun salat bayangkeun lamun anjeun hayang kajaman kumaha. Ada macam contoh konkret kayak kehampangan, kayak keberatan, kermigawe eta tinggalkan moal. Pasti ditinggalkan sebenarnya. Demi KWC ditinggalkan, segawe itu, aikir sholat, langsung gitu logikanya teh. Sakumari wena, sakumari sibukna, sakumari teu bisa ditinggalkan nagawe, benar yang kasai, kan ditinggalkan. Berarti penting mana? Salat yang kajaman. Nah, seorang jana ngagambarkan supaya gambar kaemut bisa diusahakan. Nah, pas hayang kacaikeun bisa geuningan. Bisa hayang gampangan keberatan bisa. Nah, salat bisa. Penting mana? Nah, lajeng ayeuna ngagambarkeun dina bab oyong kajaman misalnya dalam orang kafir menyediakan fasilitas di mana-mana di tempat wisata, tempat rekreasi, salamina aya WC, tempat sholat kan, aya di mana-mana. Bahkan orang kafir sekalipun pengusahana dia menjadikan tempat sholat dan yang pemaksaan anjeunna sebenarnya ada orang kafir sangat menghargai. Itu sangat menghargai punya jadi mukmin nyelang sholat buktinya disediakeun cenah gini kan fasilitasna WC jeung musal teh pasangan teh kan di rest area berarti mereka menghargai dan seorang jeuna hakikatna mah naon madina lantaran aya al-ubudiyah al-fitriyah lillahi. Setiap manusia kafir sekalipun di dalam hatinya ada ibadah fitriyah. Jadi ibadah teh alus cek sadaya ge da ibadah mah fitrah manusia yaitu ibadah mah fitrah sadaya manusia. Pangasadan Syar'i kumaha usahakeun jangan dulu menyerah. Lamun aya situasi nu seuring ke urang sadaya kagambar ayeuna di luar negeri di anu susah sholat, ini jadi keluhan. Coba neangan cara, neangan jalan, naon margina bisa. Itu soalnya, tong maka nyerah bisa. Nah, nya pada kacai udah di edinan, kudunungan. Tidak mungkin orang meninggalkan keperluan eta. Komo sholat, insya Allah selesai azarawin on margina dah hakikat nama ibadah teh
fitri. Kemudian hati manusia dina jero hatena mah pasti bakal mapayeuna persetujuan. Namawi aja madenan gambaran serat atolak wa majatakillah jajal lahu makhrajan. Ikhtiar pasti jalan keluar, jangan dulu menyerah. Lamun dianggap piji mangsa teu bisa ninggalkeun gawe pikeun salat. Ikhtiar. Wajar joko min haitsu la yartasib. Ajana bakal mapadenan rizki ti arah anu teh diduga-duga. Tang menarik teh ieu dikaitkeun sareng eta salat teh rizki. Itu saja salat teh rizki. Bapak itu sangat sederhana merubah paradigma. Salat teh beban. Sanes kanya Allah. Tapi kadang jawabnya beban. Padahal salat teh kanya Allah. Salat teh lain kewajiban, kabutuh. Eta nu di papareun si Asy'ari teh ganti paradigmana. Salat teh lain beban, kanya Allah. Salat teh naon solusi. Pikeun nyaketan Allah beuki riweuh, salat kudu beuki deket ka Allah. Lajeng dia namakeun rizki, salat teh kabutuh urang. Teh paradigmana salat teh pangabutuh urang. Bapak tiasa kieu hirup berat, hirup capek, loba masalah, tapi jarang jagain lantana naon? Lantana sok salat. Mun bapak-bapak tara salat kieu keneh. Walau alam. Geus di mana gua? Ieu teh iman sadaya Ustaz Sidik Amin. Ngadamel contoh sederhana salampung mah teu karaos naon-naon pada saresna jerona teh eta ngabangun paradigma yang benar. Saranjana kieu kadang-kadang jelema teh protes sanana agama teh kaharti kitu, agama teh kaharti naha eta sanana. Asar keuriweuh capek salat teh 4 rakaat. Lohor riweuh 4 rakaat. Isya capek balik digawe geus tunu 4 rakaat. Saudara Sidik Amin. Ai salat subuh sahase jag-jag crek cenah 2 rakaat. Jodohna teu ka hati cenah agama teh nah. Duhur 4 rakaat pada riweuh. Asar 4 rakaat pada magrib capek. Isya 4 rakaat padahal magrib geus tunu ari subuh keur salse udang sare ger ngan 2 da alus sama cek pikiran cenah lanjut. Duhur teh 2 asar teh 2 isya 2 ke subuh. Jadi kami itu pas pikiran orang sedaya opat lain nah 2 itu sudah keberangan. Saya dongeng sederhana padahal sadasna jero itu teh. Jadi lepat ngabayangkeun salat teh beban. Padahal salat teh pertolongan nya kanya Allah. Nya diteraskeun agama-agama cenah. Ulah ge kadinya ngumpul nyontokeun anakna diteraskeun pikeun nangkep ngarubah paradigmana. Jika tengah mobil cenah ngaluarkeun mobil 3 rasi subuh dipanaskeun tapi teu pati lila. Dianggo teh mobil 2 jam dari ka puncak sabaraha lami niseunana. Nah gitu maju terus lewat Cikampek sampai ka Jakarta asar tiiskeun deui engke isya tiiskeun deui. Jadi kitu paradigmana lain beban tapi justru ngahampangkeun solusi rezeki. Jadi salat lain kewajiban pangabutuh, salat lain beban tapi rizki ti Allah Subhanahu wa taala diandaikeun tadi mun urang tara salat
walau alam bawa kalunyaan bawa keakhiratan cantang teh sapertos kieu kalebet kesehatan urang sadaya urang mampu mayunan kahirupan sakumaha abotna lantaran insyaallah lantaran salat mentara salat cantang teh sapertos kieu seueur anu di rumah sakit macam-macam moal disebatan akibat naon teu cuat mayunan kahirupan nu minuan rumah sakit teh bapak nu teu boga duit seseueurna mah anu teu tiasa memilih di waktu jeung pikiran terjebak teteh ilmiah kalebet ibu bapak sadaya nu ningkatkeun penuaan kadang-kadang orang lebih tua dari usia warga dokter sok ngabarkeun bahwa dikit omat cenah ulah leuwih kolot tentang usia ai umur 40 tahun ai kondisi 60 tapi kada sabalikna ieu teh iman sadati mana eta teh jadinya usia memang ditangtoskan ku Allah tapi usia biologis kebugaran mata kalebet salat di salat nalaras insyaallah biasa memilih perasaan, memilih di waktu, memilih di hati. Kita akan lebih tegar menghadapi keadaan seberat apapun keadaan orang mampu mayunan dan orang sadaya kagungan kecerdasan pikiran, kecerdasan emosional, kecerdasan spiritual, oke kesadaran bikin mayunan segala masalah dengan tenang da aya gunung panangguhan saha anu sok lebih cepat tua multitask sunah. Namun ahli multitask kan gawe penuh. Saya teh lebih tua tina usia seseueurna. Lebih cepat turun kondisina lantaran multitask gawe akhirnya apa? Ya seperti itu. Ayeuna saperti digambarkeun dina Al-Qur'an ieu timun sadaya menghirup dunya digambarkan dina Al-Qur'an innallaha la yastahyi ayyadiba masalam ma ba'udatan wa ma fawqa ta'ata saya Ibnu Katsir naon reungit teh tahya ma ja'at wa ida saminat matat kitu reungit saur Ibnu Katsir tahya maja'at wa ida saminat matat hirupna lantaran lapar barang bae tragis da teh lamun hirup dunya teu apa salat teu apa naon tahya maja'at seperti orang lapar seperti nyung lapar gitu kan deungit terus lapar barang bae teu dipaehan paehna lantaran wareng tragis kan itulah kehidupan tanpa tuntunan Allah Subhanahu wa taala hidup sekedar demi dunia ieu teh sadaya rupina urang letak sakitu insyaallah setiap langkah ngangkat derajat setiap langkah ngapus dosa sadaya pengorbanan insyaallah digentosan ku Allah Subhanahu wa taala sapertos perang di jalan Allah kitu saur anjeunna ya mudah-mudahan orang sadaya janten wasilah mata rantai abadina Al-Quran dugi kadintenan kiamat sabada Rasulullah SAW wafat di zaman ka zaman ti waktos ka waktos ti generasi ka generasi virus namung salamina ngajage ngariksa Al-Quran insyaallah. Alhamdulillah para bapak sumping oge para pemuda sedang hadir urang teraskeun ieu hancagarapan mangga kapayun janten pancen anak-anak muda di generasi dia garapan ulah pegat di tengah jalan tapi nyambung dugi ka mangsa-mangsa bakal datang di generasi ke generasi insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.